Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalawan anjeun urang ngayakeun rapat sambutan panitia Maulid Nabi. Kalawan kitu kaayaan rapat ieu paling milik bendahara sarta sekretaris. Hapunten Ustad, saha wae anu palay nyalonkeun barabah kaayaan bendahara serta sekretaris? Insya Allah Bapak Farhan barobah kaayaan bendaharana. Pak, arek iraha dilaksanakeunna? Insya Allah 17 November tahun 2018 sama ibadah Isya tengah peuting. Ustad, di manten lokasi tempatna, Pak? Nya Pak Ustad, di manten tempat lokasina? Insya Allah tempatna di lapang ageng caket kalawan pos. Pak, kenging kuring unjukeun. Sok mangga, Pak RW. Kuring di dieu salaku RW sakumaha balarea RW 05 berpartisipasi kalawan menyumbangkeun sapalih harta bapak atau ibu aturan mensukseskan acara anu bade diayakeun. Sumbangan ieu bade dilaksanakeun enjing isuk dugi sonten. Sarta lamun dana parantos terkumpul maka bade disimpen ku bandahara Maulid Nabi. Oh, Farhan bersiap barobah kaayaan bendahara Maulid Nabi? Insya Allah kuring siap, Pak. Sae, munggah kitu janten kumaha, setuju balarea bendahara Bapak Farhan? Setuju. Setuju, Pak. Kumaha, Pak RW? Kurang setuju, Bapak Farhan bendaharana. Alhamdulillah Pak RW setuju. Saha anu sadia barobah kaayaan sekretaris panitia Maulid Nabi? Insya Allah kuring bersiap, Pak Ustad. Alhamdulillah Pak Arya, atur nuhun parantos pae barobah kaayaan sekretaris Maulid Nabi. Sarta insya Allah enjing kuring bade milari sumbangan sareng Pak RW ti isuk dugi dinten sonten. Siap balarea? Siap, Pak Ustad. Ustad, siap. Siap, Pak. Siap. Marilah bareng ngadua sareng sami, mugi-mugi dilancarkeun kegiatan Maulid Nabi. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sakitu rapat ieu, hampura lamun aya kalepatan-kalepatan saur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.